رقت عيناي شوقا Allah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillah, hadirin jamaah rahimakumullah. Pertama-tama mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena sampai saat ini kita semua diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat iman, nikmat Islam. Karena hanya dengan kekuatan iman dan Islam yang Allah anugerahkan kepada kita semua pada hari ini, pada saat ini, pada malam ini ditakdirkan oleh Allah untuk hadir di majelis yang penuh barokah, di tempat yang penuh berkah, di mana tempat ini adalah tempat yang mudah-mudahan Allah menurunkan keberkahan buat kita semua dan menjadi wasilah keberkahan ini buat keluarga kita, tetangga kita, dan umumnya buat bangsa kita, bangsa Indonesia. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah limpah kepada Habibana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, itba tabi'in, dan mudah-mudahan sampai kepada kita umatnya. Hadirin jamaah rahimakumullah, malam ini kita sebenarnya melanjutkan kajian-kajian sebelumnya tentang fikih, di mana pada beberapa waktu yang lalu kita pernah membahas tentang bab air ya, almiyah atau air. Di mana ini sebagai pengingat saja dulu ya, pelajaran yang lalu gitu ya. Bahwasanya air itu ada air yang jenisnya air tohir wa mutohir. Air itu ada yang air suci dan mensucikan. Air artinya air itu secara zatnya itu suci, mutohir juga bisa mensucikan. Jadi airnya suci dan bisa dipakai untuk mensucikan. Karena ada jenis air yang kedua, tohir ghair mutohir. Suci airnya tetapi tidak mensucikan. Contohnya adalah air mungkin seperti air yang sudah seperti air kopi. Air kopi itu kan suci, artinya suci, tapi tidak bisa dipakai untuk bersuci gitu. Walaupun air kelapa itu suci, tapi tidak bisa pakai wudhu. Walaupun air teh manis atau air teh itu suci, tetapi tidak bisa dipakai untuk mencuci pakaian. Itu yang disebut dengan air yang suci tapi tidak mensucikan. Ada lagi air yang mutanajis. Air mutanajis itu air yang terkontaminasi oleh najis. Jelas hukumnya menjadi najis gitu ya. Penjelasannya sudah waktu pembahasan tentang air gitu ya. Nah, hadirin jamaah rahimakumullah, pembahasan sekarang kita akan mencoba membahas tentang najis. Nah, najis itu mungkin secara bahasa, secara lugawi, najis itu yaitu sesuatu yang kotor gitu. Jadi najis itu secara bahasa, ini secara bahasa, secara umumnya, naon sih najis teh gitunya? Apa sih najis itu? Najis itu secara bahasa adalah sesuatu yang kotor. Jadi lamun cek bahasa mah kabeh nu kotor teh najis gitu secara bahasa. Ya tan telepat teh salah. Tetapi dalam hukum syariat gitu, najis itu bukan hanya segala sesuatu yang kotor. Karena nanti ada hukum-hukum, tidak semua yang kotor itu menjadi najis. Nah ini maka secara syariat agama yang dimaksud najis itu apa? Yang termasuk kategori najis itu apa? Karena penilaian sesuatu barang ini najis atau tidak itu harus ditentukan oleh hukum agama. Karena ini kaitannya dengan apa? Kaitan dengan masalah hukum agama juga.
Karena begitu berbahayanya ketika kita tidak bisa mengidentifikasi najis, ketika kita tidak bisa mengenali ini najis atau bukan, ini kaitan dengan sah tidaknya ibadah. Karena kita tahu salah satu syarat sahnya ibadah diantaranya sholat, begitulah paling sering kita lakukan yang termasuk amal kewajiban. Syarat sahna sholat diantaranya kudu suci tina najis, baik pakaian, tempat maupun badan urang. Artina lamun teh mah aya najis dina pakaian urang atawa dina tempat urang atawa dina badan urang, maka eta salat anu urang dilaksanakeun 17 rakaat sapoe bisa teu sah gara-gara aya najis. Nah, maka kita wajib perlu mengetahui definisi, perlu bisa mengidentifikasi naon wae benda-benda nu kaasup najis. Naon wae barang-barang nu kaasup najis. Boa-boa, nah non boa-boa itu bahasa Indonesia ya. Jangan-jangan selama ini sholat urang teh sah gitu. Naon sababna? Aya najis anu urang mang teu nyaho eta teh najis. Atau sabalikna nu ku urang dikira najis padahal eta lain najis gitu cek hukum mah. Ngan ari anu gampangna secara bahasa bahwa najis itu adalah segala sesuatu yang kotor, itu adalah najis. Nah, menurut syara gitu ya, atau menurut hukum agama bahwa yang disebut najis itu adalah pertama kategorinya setiap benda yang haram digunakan secara mutlak. Eta nu kahiji. Jadi barang anu kategori haram secara mutlak digunakan dalam keadaan normal gitu ya. Jadi barang anu haram digunakeunana secara normal maka eta kasebut najis. Gitu. Nu kadua itunya nu kahiji adalah setiap benda yang haram digunakan secara mutlak dalam keadaan normal. Nanti ada kata kenapa perlu ada dalam keadaan normal? Gitu. Karena nanti ada pengecualian-pengecualian. Gitu. Sesuatu yang haram bisa jadi henteu najis ketika dalam keadaan tidak normal. Nah, ini makanya nanti penjelasannya secara ini panjang. Jadi yang pertama kategori najis itu adalah segala sesuatu barang benda yang haram digunakan secara mutlak dalam keadaan normal. Yang kedua mudah, jadi haram digunakan secara mutlak dan mudah dibedakannya. Jadi gampang ngabedakeunana teh, ieu najis ieu lain beda gitu. Nah, juga bukan karena kemuliaannya gitu, menjijikannya dan bukan karena berbahaya pada badan akal-akal. Nah, nanti kita akan urai satu persatu. Hadirin jamaah rahimakumullah, yang pertama, kenapa ada kata kalimat mutlak? Seperti tadi. Jadi nu disebut barang anu najis teh nyaeta barang anu haram secara mutlak. Nah, haramna secara mutlak. Nah, kenapa ada ungkapan mutlak? Yaitu mencakup barang yang haram itu, baik itu barangnya banyak ataupun sedikit, itu tetap haram atau najis hukumnya. Contoh, homer. Pak, ari homer teh haram teh? Haram. Kira-kira najis teh eta homer? Najis. Rek loba, rek saeutik eta hukumna haram. Najis, jadi najis lain haramnya. Jadi sesuatu nu haram, rek loba atawa saeutikna eta tetap najis. Naon deui coba kira-kira anu haram? Bangke. Bangke haram kan banyak gitu. Tah bangke rek loba rek saeutikna eta najis, jadi najis. Naon deui nu haram? Darah. Darah kan haramnya banyak gitu. Eta darah rek loba rek saeutik hukumna najis. Eta mutlak. Mun teh mah naon samping urang gitu kakeceretan ku benda anu haram, contohna tadi arak gitunya, ngecret karena sarung atau karena tempat sholat urang, teu loba ngecretna mah kur saeutik gitunya, henteu sagelas-gelas acan saeutik sakeceretan, tah rek loba rek saeutik tetap hukumnya jadi najis. Eta maka mutlak. Nah, kemudian nu kadua tadi kan digunakeun dina kaayaan normal. Jadi ari normal teh dalam keadaan stabil normal. Nah, kabalikan tina normal naon? Dalam keadaan tidak normal, dalam keadaan darurat gitu. Nah, ini untuk mengecualikan dalam keadaan darurat. Karena dalam keadaan darurat
kita ada barang-barang yang boleh digunakan walaupun itu najis dalam keadaan darurat. Gitu. Contoh, ya, sesuatu nu haram saja ketika darurat itu bisa jadi halal. Contoh naon? Dalam keadaan kesulitan, kelaparan, tidak ada lagi makanan yang bisa dimakan kecuali kur aya eta bangke umpamana. Kira-kira jadi halal tuh Pak? Jadi halal eta bangke Pak. Jadi dalam keadaan normal di sini. Haramnya itu dalam keadaan normal. Rek salat urang teh meureunanya deui baju teh kur salembar-lembarna nu bisa nutup aurat eta gitu. Ieu kan teu normal dia. Teu normal dalam keadaan tidak normal. Kalau dalam keadaan normal mah lamun teh mah eta baju aya naon aya sesuatu anu najis teu meunang tadi pake pikeun salat. Ieu mah dalam keadaan teu normal. Gitu. Geus eueuh deui pakaian urang mungkin terdampar di pulau naudzubillah gitunya, tapi bisa jadi kan da teu nyaho kan gitu. Atau naon dalam pengungsian meureunanya eueuh deui baju, eueuh deui sarung, mana sarung teh kur eta-etana hiji-hijina, tapi eta sarung teh tadi teh urang teh tos nulungan lah korban gitunya, aya nu naon naudzubillah gempa gitunya gitu. Urang teh saurang nu salamet bisa we kan keadaan tidak normal tuh darurat. Geus waktuna salat gitu. Nah, maka nu tadina umpamana dina naon dina sarung urang aya bercak darah umpamana tah kan lamun dalam keadaan normal kira-kira meunang teh urang salat dina sarung urang aya bercak darah tadi. Dalam keadaan normal gak boleh karena ada sesuatu yang najis. Dikatakan tadi mutlak rek loba rek saeutik eta najisna tetap jadi najis teu beunang dipake salat. Itu dalam keadaan normal. Nah, dalam keadaan darurat memungkinkan kita memakai umpamanya sarung teh kur hiji-hijina eta tadi teh urang ngulungan anu naon nu korban gitunya gitu aya bercak darah gitu umpamana. Tapi da eueuh deui nu bisa pake nutupan aurat bikin urang salat kur eta hiji-hijina. Tah eta dalam keadaan tidak normal, yang tidak dimaksud tidak normal. Gitu. Sesuatu nu haram oge seperti tadi bangke itu jadi halal gitu kan narika dalam keadaan lamun urang teu nginum teu ngadahar eta bangke paeh tah maka eta bangke jadi halal Pak. Itu dalam keadaan darurat tidak normal. Nah berikutnya hadirin jamaah rahimakumullah, tadi ada dalam keadaan normal ya karena dalam keadaan tidak normal. Nah kemudian ada ungkapan di sini mudah dipisahkan. Jadi sesuatu najis itu dikategorikan najis itu keharamannya atau menjijikannya atau kotornya itu mudah dipisahkan. Nah di sini adalah sesuatu yang sangat sulit dipisahkan. Contohnya apa? Contoh ulat, hileud Pak, bilatung. Bilatung anu aya dina naon? Kan ari bangke itu bangke yang ngaranna bangke itu hukumnya najis teu? Najis Pak. Gitu. Bangke teh najis jeung haram gitunya mun geus jadi bangke mah. Tah jadi sesuatu yang mudah untuk dipisahkan. Lamun teh mah sangat sulit dipisahkan karena menjadi bagian dari benda itu. Contoh, di dalam keju. Di dalam keju itu aya bilatung keju. Paeh di jerona teh. Gitu kan eta mah satu senyawa lain ngahajakeun nuna naon bangke hileud diasupkeun terus tidak lain kan gitunya lain ngahajakeun nuna bangke bilatung kana lain kan gitu. Ieu mah murni sulit untuk dipisahkan karena bagian dari keju itu umpamanya. Nah, maka eta walaupun mati tidak menjadi sesuatu yang najis gitu karena sulit untuk dipisahkannya gitu. Jadi ulah naon nepi kasih keju teh hiji-hiji diacak-acak gitunya supaya aya bilatungan paeh teh gitu kan seperti gitu. Gitu. Naon deui meureunana nu sok bilatungan mau dina cabe umpamanya cabe itu kan naon bilatung itu adalah bagian dari cabe itu gitunya. Ku urang teh digerus sebenarnya disambal tah gitu kan paeh tah bilatung teh gitu kan itu henteu ngahajakeun urang kecuali ai kaciri mah nya utayanya dipiceun gitu nya gitu. Nah gitu. Jadi naon deui gitu nu sok jadi senyawa bilatung di jero terus paeh gitu tah gitunya. Tah itu tidak menjadi sesuatu yang najis karena itu sangat sulit untuk dipisahkan. Nah gitu ya. Nah betul gitunya. Nah betul gitunya gitu. Paeh kan teu kanyahoan di jerona gitunya gitu. Nah gitu. Nah ini maka dalam fikih itu yang sangat sulit untuk dipisahkan karena bagian dari barang itu gitunya itu tidak menjadi najis. Nah
Contoh di sini memakan ulat yang mati di dalam keju atau ulat yang mati di dalam buah. Gitunya ku urang mamana apel di jero teh teu nyaho di jero teh aya hileudan nu paeh gitunya atau hirup di dahar ku urang teh gitu. Gitu. Asa ulah dibelah kanyahoan di dahar eta mah ulah gitu. Gitu. Ya gitu. Artinya di sini gitunya tidak sabab lamun tidak dibatasi seperti ini Pak. Urang aya sabaraha hiji bilatung anu kadahar ku urang dina naon contoh dina peuteuy dina jengkol gitunya gitu lamun tidak dibatasi seperti ini kan urang lain ngahajakeun ngadahar bilatung kan bilatung da katingali di luarna mah mulus peuteuy teh gitunya gitu teu nyaho eta di jero nama aya. Nah ketika kita memakannya gitu kan itu tidak menjadi sesuatu yang haram gitu karena itu sulit untuk dipisahkan kecuali kieu pas dibuka eta peuteuy teh katingali loba koropokan eta mah geus sidik indikasi bakal loba aya hileudan nya dibuka eta mah gitu ieu mah mulus gitunya teh nya di dahar gitunya seperti itu. Nah, di sini kan musannif pengarang kitab takrib ini mencontohkan ini kenapa ada ungkapan mudah dipisahkan karena mengecualikan memakan ulat yang mati di dalam keju atau dalam buah dan sesamanya gitunya gitu kan sulit itu untuk memisahkannya. Nah kemudian ungkapan berikutnya sesuatu yang najis itu bukan karena berbahaya. Nah ini ya oke. bukan karena kemuliaannya. Nah ini bukan karena kemuliaannya ini mengecualikan kan seluruh bangkai itu hukumnya najis Pak. Seluruh bangkai itu hukumnya najis gitu. Nah ini mengecualikan dikarenakan kemuliaannya. Siapa yang dikecualikan? Yaitu bangkainya anak Adam. Jadi bangkainya manusia itu tidak najis Pak. Itu teu najis bangkai manusia mah. Jadi mun urang teh mah naon tos wudu gitu kan tos wudu terus naon aing ngamandian mah meureun bisi nyabak eta mah batalnya gitu ngamandian gitu ngamandian teu naon gitunya ngamandian hungkul mah teu batal gitu teu jadi teu najis gitunya tidak menjadikan najis ketika kita menyentuh apa itu mayit gitu ya anak Adam manusia itu bukan sesuatu yang najis gitu bukan sesuatu yang najis gitunya jadi tong ragu-ragu gitunya orang rek nyolatkeun mayit nyabak heula mayit gitunya atau ngegotong mayit gitu mangga dilajengkeun gitu itu mengecualikan karena kemuliaannya. Kenapa? Karena beda manusia itu walaupun sudah mayit itu tetap ada kemuliaannya. Maka gitu ketika kita memulasara jenazah memulasara mayit itu walaupun sudah menjadi mayit jangan diperlakukan seperti benda mati. Seperti dalam memandikan temenang orangnya memandikan non terbuka kumaha temenang tetap harus ada adab ada etika karena kemuliaannya manusia gitu. Maka kunaon ngamandikeun mayit kudu ditutupan terus nu ngamandiana oge naon pakai penutup gitunya make sarung kudu tetap menggunakan etika adab. Caina ulah make naon blanwir cret disemprot gitunya tetap kudu make etika adab gitu cing tarapti cing laun gitunya kumaha we urang ngamandian anu hirup atau mandian awak sorangan lah gitu ulah di tempat terbuka gitunya oratna ka ditu ka dieu tetap walaupun sudah meninggal dunia harus diperlakukan bahkan di sana berlaku hukum syariat gitunya lamun mayit awewe teu meunang dimandikeun ku lalaki nu lain muhrim gitu. Kade begitunya eueuh nu ngamandikeun di dinya teh di daerah eta gitunya aya nu maot awewe gitunya gitu. Eueuh ibu-ibu nu wani ngamandikeun atawa ti keluargana eueuh nu siap ngamandikeun. Ku bapak-bapak teu meunang, Pak. Semangat dinya ngamandikeun teu meunang gitunya gitu. Mata kurang ge kudu hati-hati gitunya gitu. Tetap berlaku hukum syariat dirinya. Tetap dosa Pak, walaupun sudah meninggal dunia kita melihat auratnya yang bukan muhrim tetap dosa. Bayangkan, saking dimuliakeunana manusia gitu walaupun sudah meninggal dunia gitu seperti itu. Ataupun sebaliknya mayit laki-laki tidak boleh dimandikan oleh perempuan yang bukan muhrimnya.
Ai kudu muhrimna kenging teu? Kenging kudu muhrimna mah. Sa muhrimna teh makna meureunanya atau makna pupus non ibuna meninggal dimandikan oleh anaknya yang laki-laki boleh gak? Boleh, itu mah muhrimnya. Dimandikan oleh suaminya boleh gak? Boleh. Gitu ya, istrinya meninggal dimandikan oleh suaminya boleh. Tetapi kudu saejeun mah ulah gitu. Wayahna gitunya. Gitu. Jadi ulah maksakeun wah gitunya gitu. Mata lamun di rumah sakit oke insyaallah di urang mah gitunya lamun mayat perempuan pasti oleh perempuan yang memandikannya gitunya. Pernah kan aya berita kasusnya anu ngagugat ya kan dimandikeun anakku ku lalaki terus diupload di fotona gitu kurang ajar nantinya gitu kan pernah ngagugat gitunya seperti itu. Itu tetap walaupun sudah meninggal dalam Islam itu begitu dihargai Pak. Gitu teh kenging gitunya sembarangan tadina mulasara jenazah gitu. Nah tadi WD gitunya dina masalah ngamandikeun jenazah oge teu kenging gitu sanajan walaupun sudah meninggal dunia kita memperlakukan seperti halnya orang yang masih hidup dalam pemulasaraannya tetap cing tarap di ulah di naon balikeun gubrageun gitunya wah gitunya di naon ngabersihanana make sikat eta gitu ya sikat naon sikat WC gitunya kayaknya tetap harus pakai adab etika gitunya seperti itu. Nah ini dalam fikih jadi Islam itu menghargai naon manusia dan kemanusiaan itu sampai hal-hal seperti itu bahkan sudah meninggal pun itu luar biasa gitunya gitu. Malah orang kan teu meunang gitunya nepi ka naon dina baheula mah dina nadoman gitunya cenanya naon si mayit teh da dicabut nyawa teh nyeri Pak gitu kan Rasulullah meriwayatkan gitu Rasul itu kan naon eta panglembutna gitunya kan Rasul itu panglembutna gitu lamun diibaratkeun gitunya seperti naon disisit 70 kali ku pedang gitunya nyeri na teh eta teh kapangkat Rasul gitunya anu naon lalaunan gitu meureunnan gitu komo urang gitunya tah gitu jadi mayit itu jadi mayit teh cenanya awakna teh gitunya gitu masih kene nyeri nah matak dina ngamandian oge teu kenging cai teh naon cururung gitu kasar kedah di ieu di naon ditahan gitunya seperti itu. Nah tadi mengecualikan karena kemuliaannya walaupun sudah menjadi bangkai gitu ya mayit bangsa Adam mayit manusia Bani Adam itu hukumnya tidak najis. Jadi tetap tidak najis itu mah. Kenapa? Karena lamun setiap bangkai najis nah dikecualikan karena kemuliaannya tadi. Karena kemuliaannya yaitu siapa? Bangkai anak Adam. Nah. Berikutnya juga tidak karena menjijikkan. Nah, tadi kan segala sesuatu yang menjijikkan. Ada yang dikecualikan tidak karena menjijikkan yaitu apa? Gitu. Yang menjijikkan tetapi tidak termasuk kategori najis. Apa di sini? Yaitu air mani. Nah, air mani itu atau sperma itu tidak termasuk najis, Pak. Itu tidak termasuk najis. Jadi teu najis. Mun teh mah aya air mani nempel kana naon sarung terus urang salat teu naon da teu najis eta mah. Tidak termasuk najis gitu. Nah, ngan lamun diangsean bau hangseur najis eta mah nya gitu bayana. Pas diangsean bau hangseur eta mah jelas gitunya. Naon tah mah ciki namanya gitu jelas tah mah najis hukumna gitunya gitu. Ulah wah ieu mah ngacret teh lain mah naon cai mani cenanya. Pas diangsean teh bau dongdot bau hangseur eta mah ciki gitunya wayahna gitunya benten deui gitu ya gitu. Ya. Kemudian nah, ungkapan berikutnya bahwa najis itu tidak karena membahayakan. Nah, tidak karena kan najis itu kan segala sesuatu yang membahayakan. Tapi tidak semua yang membahayakan itu najis. Karena kalau nanti semua yang dikategorikan membahayakan itu najis, itu jadi sagabeh nu ngabahayakeun najis. Contoh naon? Batu ngabahayakeun teu ka urang? Ngabahayakeun kan gitu. Nah, maka di sini hadirin jamaah rahimakumullah
kan najis itu kan sesuatu yang menjijikkan, segala sesuatu yang haram, segala sesuatu yang naon bangke, setiap naon anu keluar tina kubul-dubul gitunya. Nah terus naon eta nanti ada pengecualian segala sesuatu yang membahayakan kepada akal dan jiwa manusia. Nah contohnya naon racun kan teh ngabahayakeun gitunya gitu tah tadi. Nah maka di sini dikecualikan. Apa yang dikecualikan yaitu batu, seperti batu lah, benda-benda keras gitunya, benda-benda tajam itu kan juga membahayakan gitu. Tapi itu tidak termasuk kategori yang najis eta mah gitu. Sanajan benda tajam itu membahayakan, tetapi tidak dikategorikan najis. Walaupun tadi di atas bahwa najis itu kan segala sesuatu yang menjijikan, segala sesuatu yang membahayakan, segala sesuatu yang haram itu hukumnya najis. Nah maka dikecualikan tadi gitu. Tidak semua yang menjijikan. Apa tidak semua? Yaitu sperma gitu. Gitu. Tidak semua yang sulit dipisahkan, walaupun itu bangke, tidak semua bangke gitunya jadi najis. Contoh naon? Bangke yang sulit untuk dipisahkan. Contoh tadi naon? Ulat dalam makanan gitunya dan sebagainya. Nah, maka hadirin jamaah rahimakumullah. Nah, maka di sini najis itu pertama yang paling awal bahwa segala sesuatu yang menjijikkan. Nah, maka nanti tadi ada penjelasannya, tidak semua yang menjijikkan itu najis. Ya, ada kategori nah gitu. Di antawisna tadi tidak semua bangke, termasuk bangke karena kehormatannya, kemuliaannya dikecualikan. Bangke apa? Bangke anak Adam. Tidak semua bangke itu menjadi najis, menjadi haram. Pengecualiannya apa? Yang sulit dipisahkan gitunya. Tadi kan sulit untuk dipisahkan. Itu seperti itu. Nah, hadirin jamaah rahimakumullah. Nah, selanjutnya di sini dalam bahasan ini kemudian pengarang kitab takrib ini melanjutkan penjelasannya bahwa batasan najis yang keluar dari kubul dan dubur dengan ungkapan berikut. Jadi segala sesuatu yang keluar dari kubul dan dubur rek kaluana ti lawang hareup atawa lawang tukang eta najis. Tapi aya batasan oge, tidak semua. Nah tadi nanti. Nah, maka setiap benda cair, nah perlu dipahami. Setiap benda cair yang keluar dari jalan yaitu kubul dan dubur hukumnya adalah najis. Gitunya. Gitu. Jadi segala benda cair nu kaluar tina dua liang kubul jeung dubur hukumnya eta najis. Gitunya. Hal ini mencakup benda yang lazim keluar. Contoh seperti kencing gitunya, dan juga tentu kotoran. Kotoran itu kan cair juga sebenarnya gitunya. Itu kotoran. Nah, itu yang lazim. Ataupun benda cair yang tidak lazim keluar dari kubul dubur. Contoh apa? Contoh tina kubul dubur teh urang keluar darah atau keluar nanah. Eta kumaha hukumna? Tetap hukumnya jadi najis, Pak. Itunya keluar tina kubul jeung dubur benda cair rek anu lazim atawa anu teu lazim, maka hukumnya najis. Nu lazim naon? Lazimna keluar teh kan meureunna cipipis sareng BAB gitunya, rek mencret rek beungkeur eta mah gitunya eta najis gitu. Anu teu lazimna gitunya keluar tina kubul atau dubur urang teh nanah atawa getih, eta hukumna naon? Tetap jadi hukumna di hukuman najis. Nah, kecuali tadi teh kecuali naon? Sperma, kecuali air mani. Salian teh air mani hukumna najis gitunya. Nah, tapi aya pengecualian oge. Sabab semua air mani, bukan hanya air mani anak Adam, itu hukumnya suci. Termasuk air mani yang keluar dari binatang yang halal. Nah, dari binatang halal, Pak. Meureun tina embe spermana suci, Pak. Tina naon? Tina sapi spermana suci. Pokona. Nah, lamun anu kaluarna tina binatang anu najis seperti babi atau anjing gitunya tah gitu eta hukumna najis walaupun itu kategori air mani. Kan air mani teh suci, Pak. Gitu. Sakur kabeh air mani itu suci. Nah,
anu kaluar ti bangsa Adam atawa anu kaluar tina binatang-binatang anu halal. Nah, tina kaluar tina binatang anu teu halal nyaeta contohna bangsa babi sareng bangsa anjing, eta spermana oge tetep najis. Nah, gitunya gitu. Bisi kieu da kabeh sperma suci gitunya. Ditanean sperma naon? Anjing gitunya gitu. Teu suci ai anjing mah gitunya gitu. Nah, gitu ya. Gitu. Eta mah gitunya gitu. Nah, maka binatang selain babi dan anjing hukumnya spermanya, air maninya hukumnya suci. Kumaha lamun air kencingnya najis kan eta segala sesuatu nu kaluar jadi kubul dubur teh lain bangsa jelema unggul Pak. Termasuk kubul duburna bangsa binatang. Jadi segala sesuatu benda cair nu kaluar tina kubul jeung duburna rek manusia atawa binatang eta hukumna najis gitu. Rek nu lajim atau nu teu lajim kecuali nah tadi teh sperma hukumna suci. Ngan aya pengecualian deui sperma anu kaluar tina binatang anu najis nyaeta tina babi sareng anjing mah tetep sanajan spermana oge hukumna najis gitu. Ya gitu tah. Nah atau dari binatang hasil perkawinan silang antara babi atau anjing tadi umpamana babi jeung anjing teh kawin silang gitunya spermana najis tetep atawa eta binatang najis teh kawin jeung binatang anu suci. Contoh anjing kawin jeung embe umpamana mah da disakanangkeun jeung embe meureun eueuh deui bikang akhirna kawin gitunya jeung embe kaluar. Nah maka kumaha engke anakna. Nah maka hasil perkawinan itu hukumnya menjadi najis Pak hukumna gitunya gitu. Nah, perkawinan silang gitunya jadi supaya kan ning tatangkalan oge gitunya kan keur ngetren gitunya non tangkal non mana tangkal jamu air gitunya gitu. Jamu air ieu jeung jamu air ieu supaya bibit unggul gitunya gitu. Wah supaya domba teh naon huntuna garak gitunya tapi dagingnya halal dikawinkeun jeung anjing gitunya. Nah, tah hasil perkawinan itu menjadi najis Pak. Gitu. Hasil perkawinan silang antara binatang yang najis dengan binatang yang suci yang halal itu menjadi kebawa najis gitunya gitu. Termasuk ke spermana nu kaluar tina binatang hasil persilangan eta gitu. Mata hati-hati tah gitunya kudu dijaga ingon-ingonna bisi di naon teu kanyahoan kawin silang gitunya tah. Gitu. Ucing kawin jeung ayam. Nah gitu ya gitu. Nah, ucing mah kaasup binatang nu suci nya ucing mah gitu. Nah, ya. Nah gitunya. Nah kenapa pengarang kitab ini mengatakan benda cair? Nah gitunya gitu ya. Tadi kan ada kata-katanya yaitu benda cair. Nah ini untuk mengecualikan ulat dan setiap benda padat yang tidak terproses oleh lambung maka hukumnya tidak najis. Contoh kieu. Kaluar tina kubul atawa dubur teh umpamana batu cincin gitunya keluar batu cincin katelan merenanya gitu batu cincin katelan mungkin wae kan terus keluar tah eta batu cincin nama hukumna henteu najis Pak henteu jadi najis tapi jadi mutanajis. Nah, bedakan mutanajis ada benda najis aya benda mutanajis. Naon aya benda najis mah ya najis eta benda teh. Ari mutanajis mah benda anu kakeunaan ku najis. Bedana aya benda najis mah teu moal bisa dileungitkeun jadi teu najis moal. Nu ngaranna benda najis najan dikumaha oge tetep najis. Gitu. Pipis itu najis kan? Ayeuna sugan dikulub, diseupan, dikumaha diperes ngaranna najis gitu. Nah, ari benda mutanajis mah benda suci anu kakeunaan benda najis bisa jadi suci deui teh asal najisna leungit jadi suci deui. Contoh tadi batu ali kaluar tina dubur urang umpamanya gitu saking ku kadedemes kana batu ali gitunya dicobaan gitunya gitu meureun itunya cobaan gitu terus kaluar kan eta mah teu hancurnya kaluar tah batu ali rek dipulung deui meunang teu meunang cokot deui we dikumah
dikumah salama najisna leungit ilang maka eta ngaranna ge benda mutanajis jadi suci deui sabab asalna oge benda eta suci. Maka kunaon tadi disebutkeun di dieu bahwa benda cairan. Kenapa cairan? Kan sudah melalui proses dalam lambung. Da oge kan itu cairan kan sebenarnya gitu kan cairan gitu karena udah melalui proses dalam lambung gitu. Jadi anu benda anu tidak lazim yang tidak sampai melalui proses di lambung ya contoh tadi batu ali nu asup naon deui lah gitu ngabeuleuh geunyeur keluar batu alina tah eta mah teu kecuali mun batu alina jadi hancur beneran ikut proses di lambung batu ali palsu eta mah pasti oge gitu nya gitu. Nah gitu. Hah? Kopi luwak gitu nya. Nah, itu kan kopi luwaknya naon diprosesnya. Tapi kan nah itu tadi jawaban tadi eta udah kopi luwak geus kajawab di dinya. Da anu kaluar tina careuh eta kan teu hancur. Beuleuh geunjeuran kopina da nu hancur nama taina atuh meureunna pajajan gitu. Tah anu digiling jadi kopi luwak nama kan lain anu hancurna kan. Anu kaluar beuleuh geunjeuran anak kopi tadi teh ya seperti orang ngadahar batu ali gitunya keluar tah eta kan si luwak ngadahar kopi keluar beuleuh geunjeuran deui kopi kemudian asal dikumah heula pasti dikumah biraku. Nah lamun tadi kumah mah langsung digiling gitunya jadi nyampur benda najis jeung mutanajis gitu. Jadi hukumna eta nu kaluar tina naon tina luwak eta gitu kopi kan eta mah nu kaluarna mah tadi teh seperti batu ali tadi teh gitu. Jadi sekajawab di dinya gitunya. Maka kenapa musonif di sini mengatakan pengarangnya benda cair gitunya benda cair gitu. Ini untuk gitu. Aya kopi empus gitunya kopi empus mah tina ucing cenanya pajajan tahu si bade nyobian mangga gitunya. Kumargi kopi luwak mahal cenanya gitunya gitu nyobaan we ucing cenanya gitu. Di pulungan isuk-isuk teh gitunya gitu digiling diasaan teh kopina rada hasem jenanya gitu. Ya, jadi kopi empus lain kopi luwak namanya gitu tah gitu. Nah. Hayang gaya kos batur gitunya ngasaan kopi mahal gitu kopi luwak kan hese mahal kopi luwak mah diimah kan loba ucing cenanya paraban we gitu ku kopi cenanya gitu campurkeun jeung kejo kopina teh gitunya isuk-isuk teh ditanean cenanya enak teh ditinyuh cenanya kok ieu mah jadi hasem cenanya gitu. Ya kopi empus namanya gitu ya gitu. Nah tadi ya jadi bedakeun bentenkeun antara benda najis sareng benda mutanajis. Jadi benda najis mah ya benda najis nu ngaranna najis nya barang najis di kumaha oge tetep najis gitunya gitu. Tapi seperti non darah kan darah itu sesuatu yang najis rek di kumaha prosesna oge ya tetep najis gitunya gitu. Rek darah binatang atau darah manusia tetep najis gitunya. Nah nanti ada pembahasan di najis yang dimaafkan. Nah, nanti itu belum gitu. Termasuk ini cara menghilangkannya. Kita mengenali dulu jenis-jenis najis ya gitu ya seperti itu. Nah, jadi sekali lagi yang namanya benda mutanajis gitunya anu kaluar tina kubur atau dubur tadi dicontohkeun batu ali meureun paling gampang tak kopi luwak gitunya gitu. Lain kopi cap luwak eta mah kan nu dibeli ku urang kopi cap luwak eta mah nya gitu. Kos kopi kapal api kan lain kapal api eta mah. Cap kapal api gitunya gitu. Gitu kan. Urang mah jaragoan gitunya, kapal api ge diinum gitunya gitu ya gitu. Nah hadirin jamaah rahimakumullah. Jadi yang namanya benda mutanajis asal dibasuh najisna hilang maka kembali lagi suci karena aslinya benda itu adalah suci. Batu ali tadi najan kaluar jeung nya gitunya lamun teh mah geus dikumah dibasuh ya tetep batu ali nama suci deui asal najisna hilang. Nah hadirin jamaah rahimakumullah ya. Nah dalam ungkapan yang lain pengarang kitab ini mengatakan bahwa ya dengan menggunakan ini benda cair tadi ya maksudnya benda cair maka dikatakan benda cair tadi ya, untuk menghilangkan mengecualikan benda-benda yang padat tadi yang keluar yang tidak melalui proses
pencernaan dalam lambung, maka ketika keluar, walaupun itu keluar dari kubul atau dubur, maka hukumnya najis, tidak termasuk ke dalam kategori najis gitunya. Nah, dan hukum membasuh benda-benda najis yang keluar, benda-benda cair. Nah, hukum membasuh benda-benda cair yang keluar dari kubul dan dubur, mau itu dari manusia ataupun dari binatang yang halal. Nah, kanu haram geus pugul lah tadinya tong dika haram eta mah geus sidik. Gitu. Hukum membasuh dan hukum kenajisan benda cair yang keluar dari kubul dan dubur, baik lazim maupun tidak lazim, yang pokoknya rek lazim rek henteu lazim kasebut benda cair ieu naon kata kuncina gitunya untuk menentukanna. Semua benda cair yang keluar dari kubul dan dubur, baik itu dari manusia ataupun binatang yang dihalalkan, binatang halal teh tina embe, tina sapi dan sebagainya gitunya, atau binatang nu teu najis tina ucing berinya kan itu halal mah henteu ngan teu najis gitunya tah eta maka dihukumanana kabeh oge najis, rek lazim rek teu lazim gitu. Lazim mah kan pipis naon kotoran anu dibuang gitunya gitu, eta kan lazim. Nu teu lazim asal benda cair nu kaluarna gitu sana, seperti darah nu kaluarna nanah naon deui lah pokoknya nu teu lazim nu kaluar tina eta teu biasana kecuali sperma tadi, maka dihukumanana najis. Dan dan hukum membasuhnya adalah wajib ya, hukum membasuhnya adalah wajib karena itu adalah benda najis. Nah, hadirin jamaah rahimakumullah, mungkin tadi tina penjelasan awal tentang pengertian najis dan benda-benda yang termasuk najis. Jadi kategori najis itu adalah segala sesuatu yang menjijikkan asal nama. Nah, nanti ada batasan-batasan secara syara. Tidak semua yang menjijikkan itu dihukumi najis. Seperti contohnya tadi sperma, walaupun itu benda menjijikkan tetapi tidak najis gitunya. Segala sesuatu yang termasuk bangkai itu najis, dikecualikan karena kehormatannya adalah bangkai anak Adam gitu ya gitu. Nah, itu hadirin jamaah rahimakumullah. Dan tadi ada ungkapan yang sulit untuk dipisahkan gitunya, seperti tadi bangkai ulat yang terkandung dalam makanan atau buah dan sebagainya yang amat sulit untuk dipisahkan. Nah, itu juga bisa menjadi halal dan tidak menjadi najis. Hadirin jamaah rahimakumullah, adapun tentang kemutlakan najis, kalau itu jelas benda itu najis, maka hukumnya mutlak, artinya rek loba rek saeutik, maka hukumnya tetap najis. Mun teh makan cai pipis geus jelas kamutlakanana eta teh najis, cai pipis teh rek loba rek saeutik anu nyangsang dina anggoan urang, anu nyangsang dina badan urang, hukumna najis gitunya. Rek loba rek saeutik maka tetap hukumnya najis gitu. Tah hadirin jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan aya manfaatna gitunya kajian fikih, karena fikih ini adalah kajian yang kaitan dengan amaliyah kita sehari-hari. Mudah-mudahan pada pertemuan berikutnya kita akan membahas cara membersihkannya, termasuk tadi mungkin bagaimana ada najis-najis yang kategori dimaafkan. Nah, najis apa saja nanti yang kategori dimaafkan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala, kekeliruan dan kesalahan datangnya dari diri pribadi ya, simkuring ngan ukur macakeun karena kitab takrib gitunya. Mudah-mudahan ieu cing aya paedahna pikeun urang sadayana. Mung sakitu nu kapihatur, kita tutup dengan doa kifaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.